jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Teu karasa urang dina bulan Sa'ban terus be malam Minggu isuk urang teh ieu nisfu Sa'ban berarti pertengahan bulan Roah. Sa'ban teh puasa deui be. Haji Pendi nyaho kuatkeun nyohan teu puasana. Iraha yang Mang Kiai puasana. Atung ke ulah wakah yang nanya puasa. Keur diitung keneh, itungan akan make manual. Jadi angel. Kan lamun bulan Sa'bana istiqmal, istiqmal 30 poe. Atung ke berarti kan jatohna karena Salasa, lamun urang kan Minggu yeuna teh ya. Lamun teu istiqmal atuh jatohna kana Senin. Tah ieu kan diitung make manual. Teh benteng make ikon kan lamun kan makan bisi kieu doang 30 poe jadi 300 poe. Atuh mabok haji pengen dibasa. Tuh. Nu jelas mah urang mah muda alhamdulillah syukuran ka Allah dibere taufik hidayah daek ngaji teh ieu teh lamun ku Gusti Allah dek dikasorgakeun cak Ibnu Madyan idza aradallahu bi abdin khairan anasahu bi zikri. Ngaji teh ya diberengin nah mun di kasorga tuh. Tuh mantakan ulah dikukumahakeun nu ngaji bari hees teh tetia nginah teuing gitu. Ya Allah idza aradallahu bi abdin khairan anasahu bi zikri. Sholat diberengina, maca sholawat diberengina, terus be, masya Allah seger be bawa ana wawafakohu li sukri sanajan teu boga duit ge syukuran bae. Ih aing mengeunah jasa geus bisa ngaji masya Allah. Sekunaon anu manteng ngeunah jasa aya nu raktir uduk. Ya Allah tuh mual betahin lamun jelema lain dek dikasorgakeun teh ya mual betahin ngaji jelema lamun ieu bakal mampir pinarakaeun mual betahin sholat mual betahin maca zikiran. Man anasa bil khalqi istauhasa minal haq jelema anu dibere ngeungeunahan bil khalqi usbe beuh masyaallah pohara nyaran dunya teh ya tibeubeut tibanting nyaran jabatan teh tibeubeut tibanting nyaon teh tibeubeut tibanting bahasa kolot eta beuh masyaallah pohara luar biasa. Ge, jelema anu terus-terusan pikiranna ekonomi, jelema anu terus-terusan pikiranna jabatan, istauhasa minal haq, moal betahin ngaji. Istauhasa bil haq, moal betahin sholat, moal betahin sodakoh moal. Aya ge, sodakoh tiangan hayang. Ya Allah. Yes, be, orang memantak syukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala nginahin yes, be, ulahaya kukumaha orang mementak salamat dunia salamat akhirat tuh amin ya Allah ya Rabbal bebas kuari mah nyebut amin lagi. Hmm
pan lajuna mah haji pendi gara-gara urusan masya Allah jeng Haji Rusdi teu ngomong, hanya beda pilihan doang. Ya Allah, terkira-kira Haji Rusdi nu untung mah nu dilaluhurnya nama beuh masya Allah. Barang prak be Haji Rusdi teh teu boga duitnya na. Hutang eueuh nu mere, waduh surak Haji Pendi. Hadegeh cek Haji Pendi. Malam aing mah kita ngadoakeun paeh teh si Rusdi, jemputna geus si Rusdi. Masya Allah. Ai prak Haji Rusdi teh meunang gusuran boga duit Haji Pendi nu gering. Tah eta ngaranna musuh kos kitu tah. Lamun Haji Pendi leuleuh Haji Rusdi tia ieu susah nyana ilu senang. Tapi lamun Haji Rusdi senang Haji Pendi nu susah, eta ngaranna musuh kos kitu. Tuh. Prak bae. Kasus Haji Pendi tia kasus ieu teh. Kejeng Haji Sahmad. Ih. Sak Haji Sahmad teh pen. Atuh eta kunaon motor aing dipapake? Ih, ngomong naon? Manu mantak dipapake ge ieu motor aing. Ribut jeung Haji Sahmad. Sak Haji Sahmad ieu motor teh boga kaula, Haji Pendi keukeuh. Sak Haji Sahmad teh hey, pe eta pen, geus pikun tanaon. Akhirnya kan dibawa ke kehakiman. Cak Haji Samad kula boga saksi bahwa ieu teh motor kula. Sa saksina tuh Haji Rusdi. Sedangkan Haji Rusdi mumusuhan ke jeung Haji Pendi. Atuh langsung cak Haji Pendi, cak Haji Sahaya teh, cak Haji Rusdi. Oh, eta mah kula ge nyaksian motor Haji Samad ta mah. Tah, ieu perkesaksian Haji Rusdi teu meunang ditarima. Kunaon? Engke nepen sentimen ta mah. Mungkin cak jelema teh wajar be Haji Rusdi ngamenangkeun Haji Samad ge emang nyana mah musuh ieu jeung Haji Pendi. Tah mantakan teu meunang ditarima wala tuqbalu min aduin. Kumaha lamun Haji Rusdi ngamenangkeun Haji Pendi, ongkoh musuh ongkoh ngamenangkeun. Wah, koalisi berarti ya. Wah, teu beres cak Haji Cak Samad teh. Cak Haji Pendi kula boga saksi aya tuh Haji Rusdi nu nyaksian bahwa ieu teh motor kaula. Maka dipanggil Haji Rusdi. Cak Haji Rusdi bener kula nyaksian bahwa eta teh motor Haji Pendi. Wih, ongkoh musuh tapi ngamenangkeun. Teh ieu mah teu nanaon tarima wa tuqbalu lahu eueuh masalah. Lamun ieu nu jadi saksina musuh tapi ngamenangkeun. Tapi lamun ngelehkeun mah teu meunang ieu teh lantaran bakal terjadi tuhma. Haji Pendi. Nyana mah pandagang karung. Dioplos bayana mah. Pen, ya. Atuh ulah dioplos dagang karung. Ji, atuh moal untung gede lamun teh dioplos mah. Haji lamun geus untung deuk naon? Atuh pan kula hayang kawin deui. Emang can laku-laku gitu, Pen. Wih, cak sah parebut. Masya Allah. Sarwiti hayangan kakaula, Maemunah hayangan kakaula, Rosida beuh. Masya Allah. Dihitung-hitung geus aya 12 awawe. Ngan ngaku na doang. Harengan.
Ari aslina mah henteu. Ku ari teu mawa mah teu eta teh Haji Pendi karungna bebeakan. Henteu ngangkat-ngangkat. Pen kunaon? Waduh, gorenganan kaula teh ieu ngangkat barang. Eta teh horeng agamana Kristen. Horeng agamana Hindu. Kapir ya. Saya mah ngaranna Teguan ngaranna. Atuh pen tiba heula ge atuh ngaran Teguan mah. Atuh tilok aya nu Islam mah encek tamah. Mantakan aing kuari tilok dedeketan ge horenganan kapir tamah. Tuh Haji Pendi kuari mah geus teu deket-deket jeung Teguan lantaran nyana mah musuh agama. Geus kaula mah sanajan urusan jeung bisnis ge padahal dimeurangkeun ku agama urusan bisnis jeung kapir lantaran kaula teh yeuh kasinggung permasalahanana geus moal dedeketan jeung Teguan. Musuh atau musuh be, tapi itu yang ngaranang musuh dalam agama. Haji Pendi mumusuhan kejeng Teguan kapir. Prak be, pacek cok urusan sawah Haji Pendi jeng Haji Samad. Cak Haji Pendi iya sawah boga aing. Haji Samad ge ngomongkeun ieu boga aing dordar ngadu antara Haji Pendi jeung Haji Samad. Cak Haji Samad aya ieu teh ieu kaula saksina ge lantaran kaula meunang meuli di Teguan. Suratna ge aya, otomatis kesaksian Teguan teh kan dipanggil. Sedangkeun musuh Haji Pendi ia bisa diterima wa kaja alaihi pi adawati dinin kakapirin eueuh masalah sanajan musuh ia teh ngan urusan agama wa kaja alaihi pi adawati dinin kakapirin wakaja alaihi pi adawati dinin kamu be tadiin wakaja alaihi pi adawati dinin kakapirin wakaja alaihi pi adawati dinin kamu be tadiin kamu be tadiin wakaja lan kaya mangkono latuk balu lain kana watuk balu latuk balu alaihi ingatase adu pi adawati dinin ulah ditarima sarua bae ulah ditarima ieu teh ya musuh dina agama ulah ditarima wakaja alaihi pi adawati dinin kamu betadiin ahli bid'ah kabagi dua bid'ah ye bid'ah teh ya heulan ye bid'ah aya dua aya bid'ah lugawi aya bid'ah syar'i. Lamun bid'ah lugawi kullu malam yujad fi zamani rasul eta ngaranna bid'ah lugawi sakabeh nu eueuh di zaman kangjeng rasul ieu adalah bid'ah. Tuh motor aya eueuh di zaman kangjeng rasul atuh eta ge bid'ah ngan bid'ah lugawi mobil mantakan sakeudeung-sakeudeung ngomong bid'ah sia nyana ge naik motor atuh titah naik onta lah ari ka HP nyebutkeun bid'ah teh beja di zaman rasulna ge eta HP ari sia naik motor kan sarua sing diawas speaker bid'ah eueuh di zaman kangjeng rasulna
eueuh. Tuh, kullu malam yujad fi zamani Rasul fa huwa bid'atun, ngan bid'ah lugawi eta teh ya bid'ah eueuh di zaman Kangjeng Rasulna ngan bid'ah na bid'ah lugawi ulah langsung haram sepekor ya eueuh di zaman Kangjeng Rasulna, atau motor ge eueuh di zaman Kangjeng Rasul, mobil eueuh di zaman Kangjeng Rasul, geus tah jelema nu ngomongkeun bid'ah bae titah naik onta nya na. Ya Allah, bid'ah lugawi. Hiji, kaduana aya bid'ah syar'i. Lamun bid'ah syar'i aqidatun takhalafat aqidata Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Musa Al-As'ari. Akidah anu teu akur jeung paham Abi Mansur Al-Maturidi wa Abi Musa Al-As'ari eta ngaranana kakarak akidah syar'i. Tuh, kakarak tah lamun teu akur bae karek ngomongkeun eta ahli bidah. Engke, yeuh nu teu akur teh aya nu parah jasa. Aya anu masih di setengah parah lah. Encan ka ASIU, encan ka ASIU. Parah jasa. Yeuh. Aya Islam kene agama nama ngan nyana henteu percayaeun bahwa jelema geus dikubur bakal dihirupkeun deui, teu percayaeun. Ka ieu mah berarti kan datang kana had kafir berarti. Aya jelema Islam agama nama Islam tapi nyana tia henteu percaya bakalna ieu engke di alam sorga bisa nempo Gusti Allah. Tuh, pan urang mah ieu akidah ahli sunnah wal jamaah yakin engke bakalna di sorga bisa ningali Allah Subhanahu wa taala. Tapi aya pemahaman anu henteu percaya. Itu kan ahli bidah. Awas. Aya nu parah luar biasa datang ka teu percaya bakalna ieu teh ayana dihirupkeun deui engke jaga dina poe kiamat. Jadi caknyana mah kieu ye, caknyana mah ye di padang mahsyar teh atuh geus be kuari mah urang pae. Engke mah di alam akhirat teh ya atuh wujud nu lain deui be. Lain kuari ye, dihudangkeun teh lain nu kuari. Sedangkan ahli sunnah wal jamaah mah dihudangkeun teh ya urang ieu nu kuari engke ka sorga karek dirubah ku Allah. Dihudangkeun di jero kubur biasa tuh. Tek Bae Haji Pendi. Kos kieu ye jelemana? Bukna putih, awakna kariput, geus hideung, hideungna hideung tai kebo. Ieu teh manis. Saha nu nyebut Haji Pendi hitam manis kabege hideung tai kebo. Berangkat ka padang mahsyar teh urang kabeh ieu wujud nu kuari. Masyaallah. Barang prak be Haji Pendi mah lantaran kagorenganana ieu teh aya 2 ton. Kabagusana saton mampir heula berarti kana raka kan atuh kos kieu ye Haji Pendi mariksa kipudoli aya aya bae. Masyaallah brus kos kieu nyelap be. Ya Allah, ari Haji Rusdi mah lantaran kabagusana 2 ton kagorenganana 1 ton. Berarti kan dikasorgakeun atuh dikasorgakeun? Sup dikasorgakeun. Masyaallah, dirobah awakna teh. Minimalna dibere modal awal ka sorga ieu wajah kasepna sarua jeung Kangjeng Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Dedeg pangadegna sarua kejeng Nabi Allah Adam alaihi
salam, masya Allah kan macok jasalin awak dedeg pangadeg jadampak kos Nabi Adam kasep pas kangjeng Nabi Allah Yusuf beuh masya Allah sahanu teka pincut bidadari. Coba labun andai kata Haji Pendi wujudnya kos kia dikasorgakan beuh atuh bidadari lompat kabeh. Tah bid'ah syar'i akidatun takholapat akidata Abi Mansur al-Maturidi wa Abi Musa al-As'ari. Akidah anu pahamna berbeda kejeng paham Abi Mansur al-Maturidi. Geus berarti urang mah ahli sunnah wal jamaah. Akidatun tawafaqat akidata Abi Mansur al-Maturidi wa Abi Musa al-As'ari. Akidah anu akur pemahamana jeung pemahaman Abi Mansur al-Maturidi. Yeulah ahli sunnah wal jamaah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teh ieu ieu urang di jerona. Masya Allah. Mantakan aya jelema anu teu akur akidahna jeung Abi Mansur al-Maturidi, ieu nu disebut ahli bidah. Aya anu parah luar biasa. Si'ah, si'ah iya ahli bid'ah si'ah terus nandai hei wahabi terus nandai bengke beda-beda iya teh iya jerok na ayanu parah sakurang ma ayanu hente ayanu datang kana had kapir ayanu hente labun te percaya kena urusan masalah dihudangkan di jerok kuburan iya berarti geus datang kana had kapir berarti sanajan KTP na Islam tuh aya anu masih ringan kene iya teh ngan saala kadar henteu percaya bahwa bakal ningali Allah di sorga ieu mah masih rada ringan keneh henteu datang ka kafir mah ngan pasek ya Allah ta prak be Haji Pendi mumusuhan jeung Haji Rusdi pen ya kunaon anu mantak mumusuhan bid'ahnya nama ahli bid'ah kuraon anu mantak tanya ka Haji Rusdi jana mah teu percayaeun bakal dihudangkeun di jero kuburan ari agamana mah Islam Islam percaya ka Allah percaya percaya ka Kangjeng Rasul atuh percaya ngan teu percaya bakal dihudangkeun di jero kuburan atuh eta mah termasuk kana jatuh kana kafir berarti tah prak be kuari Haji Pendi aya kasus jeung Haji Sahmad. Laju Haji Sahmad ieu nyokot saksina Haji Rusdi anu tataina emang mumusuhan dalam agama. Ieu ulah ditarima wa kaja alahi pi adawati dinin kamu mubtadiin anu mubtadiina ae goiri sunin. Nu enggeus datang kana had kapir ieu teh dikapirkeun kumaha lamun ringan keneh Haji Rusdi ngan saala kadar nyana mah henteu maca doa kunut doang nyana mah ngan saala kadar buat apa itu tahlilan nyana mah henteu percaya kana urusan tahlil. Henteu percaya nyana mah tapi lamun ngariung mah dibere berkat da itu jadi embung tahlilna doang apa-apaan itu tahlil embung urang udah mati enggak ada manfaatnya itu antepeun bae geus teu kudu diomong ku urang soekeun bae sungutna tah kumaha lamun masih ringan kene watuk balu sahadatumu betadiin lanu kapiru tenanaon terima kesaksian ahli bidah anu can datang kala nu kapiru can datang kana had kapir jadi ahli bidah aya nu parah datang ka kapir aya anu can kana had kapir kos urusan masalah nyana teu percaya ka tahlilan teu percaya ka talqin eueuh masalah eta mah
Hartina ieu masalah teh encan datang ka kafir ulah ngomongkeun, "Uy, kafir si eta mah dak. Lamun paeh ulah dikuburkeun di kuburan urang ta mah, geus balangkeun bae ka laut ulah." Tetep normal ngan eueuh shalawatan doang. La tuqbalu shahadatu mugo pilien la yudbatu. Haji Pendi mah nyana mah jelemana talengle nyon talengle paledor. Ya Allah, tereh pikun berarti kan ngabonceng pamajikana ngaran Rosida. Set beka warung sanggeus netek be jajan-jajan ku naon ngeng be nya nama balik pohoan pamajikan mawan ulain aya bae. Masyaallah datang ka imah gegeroan pamajikan masyaallah horeng di warung katinggaleun gegeran nya na balik di nya nama sering geus naon be lenglek ka pohoan be tah. Iye Haji Pendi jelema anu kapohoan bete menang dipake saksi. La tuqbalu shahadatu mugob pilin la yudbatu. Tuh. Geus cenah mah teu bisa dipake saksi. Atawa Haji Pendi nya nama jelemana teh ya gurung gusuh bae. Nyaon teh gurung gusuh? Masya Allah nyana mah ke pamajikan geus tilok loba omong deui. Euy. Tilok loba omong deui nyana mah. Gurung busuh jasa. Langsung. Naon langsung? Astagfirullah. Awas. Aya kan jelema teh anu karakterna gurung busuh. Gugurubuh bae. Ieu teu meunang dipake saksi. Wala tuqbalu shahadatu mubadirin teu meunang dipake saksi jelema anu gurung gusuh kaburu-buru gegeraan bi jelema teh karakterna anu nyana mah sibuk be sibuk sorangan jeung urang tah ieu teu meunang dipake saksi. Masyaallah tah kuari kieu Haji Pendi nyana jelema na teh sok poka pohoan malulu atawa gurung gusuh teu meunang dipake saksi ya kumaha lamun jadi saksi hisbah. Jadi saksi hisbah teh kieu awas lamun aya jelema teu salat dur johor teu salat engke eta teh datangan ku RT atawa ku lurah omongan titah tobat cenah salat jojong bi teu daekeun salat datang ka dur asar berarti kan johor teu salat asar teu salat datangan deui titah tobat jojong bi teu daekeun salat dur magrib tewak ku algojo pancung paeh. Tah ieu hukum Islam teh kos kitu ieu. Johor teu salat, asar teu salat, dur magrib pancung paeh. Asana lamun dipake hukum kos kieu panggeulaan RT nu perlu dipaeh. Masyaallah. Bisa sepi nagara. Tah. Prak be. Haji Rusdi henteu salat johor dilaporkeun ieu teh johor teu salat mad asar teu salat magrib teu salat ditewak Haji Pendi Haji Rusdi cak Haji Rusdi teh ya ieu teu salat Haji Rusdi Haji Pendi datang ka kahakiman lapor juragan hakim. Ada apa Pen? Teman saya yang bernama Rusdi kagak sholat johor teu sholat asar teu sholat kuari datang ka maghrib can sholat kene bae mohon segera tel tangkap pancung seuna paeh kula sareukseuk neuleunyana. Tah
sedangkan ieu Haji Pendi mah jelemana gurung gusuhan. Ieu teu nanaon ditarima lamun saksi hisbah mah, saksi hisbah teh ya, ieu nu teu kaambat ku dakwa hartina datang sorangan. Wa tuqbalu shahadatul hisbah fi hukukillahi ta'ala kasolah ae katarki solah. Hartina nyaksian kana ninggalkeun salat Haji Pendi sanajan mugopil jelema tukang pohoan atawa mubadir jelema anu ieu teh tergesa-gesa, maka datang ka kahakiman nyaksikeun bahwa Haji Rusdi teu salat, ieu mah teu nanaon tarima eueuh masalah. Wa tuqbalu shahadatul hisbah fi hukukillah. Tuh benghar Haji Rusdi teh teu daekeun ngajakat. Tewak, ieu kudu ditewak, jelema nu teu daek ngajakat teh tewak. Tah, lamun ieu teh teu daek ngajakat, tewak, kemudian ieu bisa dicokot dipaksa ku pemerintah supaya dikaluarkeun zakatna. Haji Rusdi teu ngajakat, dilaporkeun ku Haji Pendi hartina jadi saksi. Kula jadi saksi bahwa Haji Rusdi ternyata mengeluarkan zakat. Ieu watuk balu shahadatul hisbah tarima sanajan Haji Pendi ieu teu jelema tukang kapohoan melulu. Watuk balu shahadatul hisbah pima lahu pihakun muakidun katolakin. Tukbalu shahadatul hisbah pima lahu pihakun muakidun kaitkin kaafin an kisosin. Wa tukbalu shahadatul hisbah pima lahu pihakun muakidun kabako iidatin kan kido iha. Haji Pendi boga pamajikan ngarana Maimunah. Tah, cak Maimunah tia nggeus diimah benyana mah, nggeus aya kana opat bulan mah. Laju eta Maimunah tia andahan kuari kawin ke jeung Haji Sahmad. Iya jelas ngadabrak Haji Pendi. Babau iyalah bacok. Cak Haji Pendi pan Maimunah andahan kawin ku aing can dipegateun canaon. Cak Maimunah teh nu mantak kula kawin deui atuh pan kurang geus ditalak. Malah mah lain hiji talak nage genep. Belum. Loba amat pen. Tah, lamun jelema nolak sekaligus kuaing ditolak sia 1000. Ditolakna jatuhna 3. Tolak kuaing 10, 3 jatuhna. Tolak kuaing ieu tia saboronjong. Tah, kumaha lamun kitu tawas? Lamun ngomongkeun ditolak kuaing 1000, 3 jadina. Tolak kuing 10, 3 jadina. Tapi kumaha lamun kuing ditolak sia saboronjong? Saboronjong sakumaha eta saboronjong? Ji, atuh pan boronjong mah hiji doang kan? Ah eta mah jatohna hiji saboronjong mah. Tolak kuing sagodag. Kuring mulai godagan. Godag eta kan wadah ieu-ieu. Wadah pare, wadah gabah. Tolak kuing sagoba sagodag. Hiji jatuh sabaraha wadah karungna kan ditolak si kuing sakarung hiji tama jadina. Lamun kieu mah ye karung aya eusian gabah ditolak kuing saeusi karung. Tah lamun ngomongkeun saeusi karung mah sedengkeun di karung teh eusina gabah 3 tama jadina. Cak Maimunah teh anu mantak kula gawani kawin ke jeung Haji Samad pan kula geus ditalak. Jih, cak Haji Pendi
dasar bobogan sia mah atel meureunana. Tah geus kolot-kolot geus bae geus kitu kan. Keur iraha aing nolak teh aing mah teu nolak teu naon. Dordar pacekcok. Cak Haji Pendi teu ngarasa nolak sadengkeun cak Nemonah geus ditalak. Jol beda tang Haji Rusdi ka kahakiman lapor juragan hakim ayeuna kula saksi karena Allah bahwa kula nyaksian eta Maimunah geus ditalak ku Haji Pendi. Padahal mah Haji Rusdi teh jelemana lenggotan mugopil sering kepohoan. Padahal mah Haji Pendi teh Haji Rusdi jelemana teh tergesa-gesa terburu-buru. Iye tarima eueuh masalah watuk balu sahadatul hisbah pimalau pihakun muakidun katolakin. Tuh ditarima teh nanaon, maka kesaksian Haji Rusdi bisa diterima bahwa Maimunah geus ditolak ku Haji Pendi. Geus berarti pertikahan Maimunah jeung Haji Samad sah. Masya Allah meren. Ya Allah kaitkin. Wallahu a'lam bishawab.